5 tahun gitu. Oh, 5 tahun. Berarti Andri jarak 5 tahun teh sanes jarak ah. Saya ya jarak ka dieu. Ini sanes ieu anak leres teteh ieu. Cobi teteh bajing nyalira ka dia. Ditinggal ka anak. Nah, ini sahabat dari 5 tahun gitu. Oh, 5 tahun. Berarti Andri jarak 5 tahun teh sanes jarak anu pendek ya nya, seur jalan lu kalikuna leres ah. Tah, saur Teh Dianti teh, Teh Dianti teh hoyong ngiring akad ke hoyong ngiring nyandingkeun Andri, soalna teh hoyong nyakseni Andri akad nikah. Tapi hoyong disauran ku Andri ngangge panggilan khusus. Pasti Andri gaduh panggilan khusus ya. Panggilan khusus kanggo Teh Dianti mana? Ti dia pengantenna? Ti dia pengantenna? Pengantenna di mana? Pengantin pertama istri atau dia? Oh, biasa Dian wae. Khusus ayeuna mah hoyong ya. Hoyong nganggo panggilan khusus soalna teh. Kami tadi anu ka dieu Teh Diantina. Sok kumaha? Atau ke saha pangitan anu digigireun aa? Sok pami Teh Dianti teh ka dieu saha nu dipaling ucap digigireun aa? Sok. Bismillahirrahmanirrahim, sok mangga getraan. Saya ya jarak ka dieu. Terus ya saya pernah. Iya, betul juga buat calon. Nah, ini sahabat, calon pengantin wanitanya keluar dari rumahnya sahabat nih untuk proses acara akad nikahnya sahabat. Dari Ibu Ani Nuraini dan juga Bapak Budi Supriyadi. Maka itu kami haturkan kepada. Nah, ini sahabat nih, pengantinnya mulai keluar. Yang sangat romantis bersama tim entertainment kita. Ada Sinar Mustika Entertainment. Atas ketiga, atas. Boleh kita langsung baju aja bersama kita di sini menggunakan nuansa kebaya putih hasil hiasan tim hias pengantin dan juga didokumentasikan bersama Udi Studio Fotografi Sumedang. Bapak biasa ditahan oleh Paudia, tinggalnya ke Paudia. Nah, Bapak dia, ah sekedap ya, dan Bapak itu heula. Sekedap tuh. Dianti, itu ada di payun saha? Iya. Saha eta teh? Calon suami. Calon suami. Lumayan pilih apa teteh kumargi di handap sana nu hajat, pilih sanes ieu anak leres teteh ieu. Cobi teteh bajing nyalira ka dia. Ditinggal ka anak. Nah, ini sahabat, dari MC pengantinnya lagi acara apa menyambut pengantin laki-laki juga pengantin wanitanya sahabat. Di kisbayan cobi. Di kisbay teh. Ditangkap kisbayna. Hayu di ka Allah. Ayo mau dijemput ku A. Mangga tiasa ka dia. Tiasa terus dijemput ke area meja akad, meja akad ya. Boleh A di sampingnya teteh. Saya hadap ke tim dokumentasi kita juga di sini. Saya dipersilakan untuk langsung maju ke area akad nikah. ucapkan juga kepada tim petugas KUA di sini, dan kami ucapkan juga kepada wali nikah dan juga saksi nikah dari calon mempelai wanita, ada Bapak Usantis, saksi nikah dari calon pengantin pria, ada Bapak Bang Tata. Bapak itu kami aturkan juga, kami aturkan di area yang telah disediakan. Nah, ini sahabat, pengantinnya udah sampai di pelaminan untuk acara akad nikahnya sahabat nih. Nah, ini sahabat nih, ada waktu yang mau ditetapkan sama pihak laki-lakinya. Sok, Bu. Nah, sekarang udah mulai sahabat nih. Dari pernikahan, dari waktunya itu sahabat, ada diperhitungkan sahabat karena masih kental dari adat istiadat pernikahannya sahabat. Wa tasbih bi Isa walhamdulillah wassalatu ala rasulillah usi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ya Andriana nikah jeung kaula ka anjeun ka anak tegas kaula anu namina Dian Novianti kawin ku emas 7 gram dan onta. Kalawan emas kawin emas 7 gram dibayar kontak. Alhamdulillahirobbilalamin sahabat, dari satu ijab kabulnya udah sah sahabat menjadi calon suami istri saja nih. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah di suasana pedesaan, di suasana kampung terpencil sahabat tuh. Oh, di suasana kampung terpencil. Allahumma jawajaini jadidaini yang ya yang Allahumma ja'alhuma min jumlatin.